Mừng ơi cucu mending kene hiburan ngabubur heula maksudnya kahibur mesti ngaruh kita nyata goreng dibalik Pais tutut, pais em, mobil butut tengah galeo, cocok. Ada Gusti, nuanggung atuh, jalan ayah dan diuk ekor aku kurang ngajigan kadir, dasar tehnya mah. Jang ucin astagfirullahaladzim ya jang ucin mendinges gede kieu tah ayeuna baheula mah jang ucin teh kaset nah ya ayeuna teh panoni bolotot kitu bolotot Allahu akbar Gusti naon jang ucin jadi kieu baheula mah saya ingat gua mah kaset jang ucin teh dia irung babamu meni gede-gede teh astagfirullahaladzim aduh wah nih lebih ka rewas kieu waos nalongar gitu Gusti teh nu aku ucin mana teh naon ucin ye wah apa mah teh ucin tiba heula ge ucin mah ucin we wah ieu mah uje lain ocin oh yang ocin sekarang ocin ya teh nya ocin wah ocin oh atuh tadi uje itu ih kumaha aja uje aduh cager wah damang naon nu ngamang nu ngamang ya di dieu mah cek saha ngalamang sia sok aya wae ari si uje mah sak dia ngomong naon henteu wah Wah cager, alhamdulillah, uje damang, kuat damang, ayeuna mah kalau rasa damang, ayeuna tua bisa nyantai kieu. Ayeuna mah neng maneh heuh nyakeun damang we. Wah, ulah disirian wae. Sisirian, geus kolot. Gusti nu aku ieu, incu buat ka kieuna. Tah. Wah, ayo ketrok. SMA ada keur ngobrol kieu masih tadi tak balik kali itu balik nya gagak wae nya ini teh deket ro keneh SMA kita balik itu geus beuting kita balik wah awewe beli sih lagi kita asuh kata tadi asuh ke jero mencong wae wah geus balik aduh dasar juga belak eta tadi sia kita asuh kadang-kadang awewe mah teh securiga ieu mah ini wah uje menang milik kerua ya ayeuna mah teh aneh sia teh nyen giribig mah tembok ayeuna jang naon sia giribig dibawa ka dieu lain giribig uje menang milik alhamdulillah mana sih aduh Gusti nu aku kakara itu mere milik cenah ge Gusti tapi dah wajah nama juga sih ucin iya juga nama ya wah erek milik nu bodas tawa nu beureum nu mana ye nu bodas apa nu beureum nya mendingan nu bodas atuh teh ucin eta mah nu beureum wa dah nu beureum mah gede atuh teh rasa si uwa celepeng si ucin rek ka mana deuleu sakalian atuh teh hiji deui dasar dicoro wadol sia teh